Sip. Keur orok. Keur orok ye. Mana lamun di bedong du naon? Kupernel atawa sabu kebat. Aing mah keur orok di bedong ku bendera Viking. Ku cinta-cinta ka Persib aing. Atuh. Nya osok atuh. Lain. Lalajo domba. Persib babal. Tah kamari keur pindah jeung Madura. Ditutup da pinuh. Pinuh pisan tuh da. Lalajo aing kaburu tutup. Geus ditutup mending pagerna ge 8 meter. Naik aing kana pager. Astagfirullahaladzim, kumaha lamun akang teh labuh tuluy maot kali akang. Naon? Akang labuh tina pagar tuluy maot. Demi Persib dina maot teh jihad aing mah. Heh, pege. Naon jeding? Naon? Ya, jihad mah di mana-mana urusan jeung pangeran. Naon? Jihad di mana-mana urusan jeung pangeran. Kapan Persib jeung Pangeran Biru? Bener, bener aing kitu nama akang. Heeh. Eta aing mah ku Persib mah geus kaedanan. Cinta pisan gitu. Cinta mati. Tapi akang kaseneng ah, akang akang. Naon? Kaseneng. Cau. Akang semua aslina. Beuki keur cau mah. Resep pisan cau. Heeh. Akang apa cau raja cerai? Ya apa tuh? Aslina. Apa cau raja cerai? Nya. Eta mah kebeuki aing. Nah, abi rek nanya akang. Naon? Eta cau raja cerai, ceraina kunaon kang masalahna kang? Eh setan. Lain cerai-cerai, goblok cerai. Oh, Mana karep sih teh? Suka teh cauna selingkuh. Oh, ngajak tatarucingan berarti sih. Oh. Nah, dia mana ngajak cerai? Apa sih ya? Siapa bubur bayi? Nya apa tuh? Bener apa? Apa? Ai bubur bayi keur naon? Nya keur bayi, ada Bener keur bayi. Keur bayi. Aslina. Asli. Jadi bubur bayi teh khusus keur bayi. Keur bayi. Ya. Tapi nah bubur hayam ku jelema. Iya. Emang keur jelema ya akang. Nah, disebut bubur hayam. Eh, akang dangu ieu. Naon? Matak disebut bubur hayam. Eh, eta teh dina bubur aya hayam. Berarti bubur bayi teh jero bubur aya bayi ya.